Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Punten, ieu bumina bosan? Nya mohon. Aya teu bosan nanya? Aya di pengker, emang saya gitu? Ieu rencanganna duh ntos lami acan pendak coba. Kayak tuh orang ieu gitu lah. Ah, carikan di dieu. Ayo, ayo. Ya punten lah, ayeuna mah naon teh si bosan teh tos lila kurang ngadenge lamun misalkan ngobrol jeung manehna kudu rada gogorowokan nya. Oh, budag. Heeh, gitu. Oh. Heuh, antosan lah nya. Mohon, mohon. Kang, woi. Tuh aya babaturan. Saha teh? Teuing teh apa? Ngomongna mah ieu cenah babaturan lila. Nanyakeun urang. Heeh. Oh. Tapi ieu sia jelema rada rada budak. Oh, budak jelema mana? Heeh. Anjing. Saha sih eta? Nyaho urang itu. Ya itu sampeurkeun heula tuh. Yang sih teh ka dieu weh. Teh ka dieu. Heeh atuh. Di dieu da kagok keur ngobrol ya. Heeh. Kekedeung. Saha san? Nyaho bah.